Alfiya hiji cahaya nyaangan ke alam dunia nutumuna bakal mulia nu mulia bakal bahagia hayang teuing kapi banda Alfiya nu tampil beda anjeun nu sering ngagoda ka abdi nu jiwa muda Alfiya aduh Alfiya rangkaian inten nu endah nausara berkinaya arti hirup bersejarah runtuyanana salira lirangkaian mutiara ararane turpohara berkat hibar nu mabra anjeun lir hiji pelita nyaangan ka alam dunia anjeun lir hiji permata dipuja dipika cinta hariringna goman anjeun nembak kolbu piresepet nembus seket katelemani nyumput dina implengan dina kiara lamunan di basisir kecintaan dina lautan bayangan anjeun nongkrong kokojayan nu mantak sesahilapna abdi emut salamina tapi sang campangonana salira sesabandingna abdi ridho telat nikah ngemutan anjeun Alfiya nu ngait malati asih nu ngewa campaka endah tekiat abdi kabanang ki anjeun nu ngampur caang nyaangan akal nu leneng mikiran kitab nu leneng nahu sorop bapa biang memang ni dipunjung-punjung dilindung sabrang dikandung ku anjeun Alfiya ulung mun anjeun kokoreng benang ilmu nu sejena gampang bagya teman kuring seneng kuna
sorob temuyang nahu sorob ngagindingan kajal mapajar harapan nune kadhasil tujuan impian di masa depan. Hayu kawan bebarengan nuju rahmat keriduan ngaji alpiyah sugan nu jadi cungkang lantaran ulah unggut kalindungan ulah gadang kanginan ulah beku kaibunan ulah robah kehujanan ulah bisa kehalangan rupa-rupa lintangan ulah dae kagantian najan gelis ngan ujian ku rahmat pangeran alam jeung syafaat khairul anam mugi manfaatna nadham tamatna wallahu alam. Mugi Gusti ngahapunten kana seueur lepat abdi mugi Gusti nyubadanan mubutu rahmat pangeran.